كيف تكفرون بالله وكنتم أمواتا فأحياكم ثم يحييكم ثم إليه ترجعون. Orang awas sasarangan lah. Ya, Bapak Ibu, kita harap dari setiap hurufnya kita dianugerahi asyru amthaliha min hasanat, 10 kebaikan. Kaifa takfuruna billahi wa kuntum amwata. Mangga. Kaifa wa kuntum amwatan fa ahyaakum summa yumitukum fa ahyaakum summa yumitukum Thumma yuhyikum thumma ilaihi turja'un. Orang teraskeun ka ayat di handapna. Walaqad khalaqnal insana min sulalatin min tin. Walaqad khalaqnal insana min sulalatin min tin. Thumma ja'alnahu nutfatan fi qararin makin. Thumma ja'alnahu nutfatan fi qararin makin. Thumma khalaqna an-nutfata 'alaqatan fa khalaqna al-'alaqata mudghatan fa khalaqna al-mudghata 'idhaman. فخلقنا المضغة عظاما فكسونا العظام لحما ثم أنشأناه خلقا آخر فتبارك الله أحسن الخالقين. ثم إنكم بعد ذلك لميتون. ثم إنكم يوم القيامة تبعثون. Kaifa takfuruna billah. Bagaimana kalian bisa kufur kepada Allah? Kafaro asal artinya menutupi kebenaran. Kafar ahli atau para tukang menutup. Makanya tukang melak jagong anu sok dicocok-cocok teh terus diasupkeun siki jagong
tutupan. Ta pagawean eta teh pagawean kufur. Matak tukang jagong kalalupur. Da bohongan atuh jagong nepi ka di tutupan. Da bahasa mah kitu. Jadi asal arti kafaro teh tutupan. Maka orang-orang kafir itu artinya orang-orang yang menutupi apa? Cok baca ayat. Kaifa takfuruna billah? Bagaimana kalian bisa tutupi kebenaran, ilmu, pengetahuan, kesadaran, keinsafan diri? Kuring teh asalna ti mana? Tina naon? Katanya, nya asalna teh tina naon urang teh? Ti mana ieu teh diri teh? Cek bahasa Sunda mah poho di Purwadaksi nya. Poho di Purwadaksi. Ari diri teh asalna teh ti mana? Tak aya lahir ajaran naon eta teh geuningan. Kaleuwi eka kadarat jadi urang, kaleuwi jadi uning. Ari urang teh jeung Allah teh ibarat kadarat jadi urang, kaleuwi jadi muning. Allah mah lamun kadarat jadi urang, lamun kaleuwi jadi kuring. Jadi Allah teh kuring. Kakitu eta teh aya ajaranna nya dina sufi mah disebutna wahdatul wujud. Lamun urang geus nepi kana maqam jeung tingkatan kasyaf. Geus teu aya antara dirina sareng Allah Subhanahu wa taala. Tadi sufi teh aya ajaran siga kitu. Ngaranna teh tingkatan wahdatul wujud. Jadi ngahartikeun inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Da urang teh sareng lagi bakal balik ka Allah urang teh. Nah, ngahartikeun balik deui ka Allah teh dasarna mah Allah jeung urang teh urang-urang keneh. Tah, ari urang mah panesan kitu. Kaifa takfuruna billah? Bagaimana kalian bisa kufur kepada Allah? Wa kuntum amwata. Sok eta nu kahiji heula. Asalna teh maraneh teh amwata. Ari amwata teh bisa tina mait, bisa tina mayit. Tapi ku kecap summa wa kuntum amwata fa ahyakum, berarti amwata teh jama tina mayit. Naon ari mayit teh? Aya dua geuning kata-kata mayit teh. Nu kahiji wa kuntum amwata fa ahyakum tsumma yumitukum. Jadi aya pengertian mayit kahiji, aya pengertian mayit kadua. Nu kahiji amwata naon? Nya ka dina hadis-hadis kusimpuring teu dibeng-berengkeun di dieu lah. Di antawisna mangga ayat dihandap. Di mana ngajelaskeun jeung kumaha carana wa kuntum amwata. Ieu disebut tafsirul ayati bil ayah. Urang nafsiran ayatku ku ayat. Walaqad khalaqnal insana min sulalatin min tin. Sungguh kami telah menciptakan manusia min sulalatin min tin, dari saripati tanah. Ari Nabi Adam mah tina tanah liat hideung nu garing, tanah liat hitam kering. Nabi Adam mah dina salah sawias hadis disebutkeun ke dina ayat ge aya, malaikat kaula rek nyiptakeun manusia nu asalna tina tanah liat hideung garing. Eta anu Quran di ke malaikat protes teh banyak. Fa khalaqallahu Adama biyadihi, tadina hadis mah maka Allah menciptakan Nabi Adam dengan tangannya. Tangtu urang mah tos biasa nu disebut dengan tangannya kehendak dan kekuasaannya. Prosesna kumaha teu aya penjelasan. Iman bahwa Adam diciptakan dari satu bahan saja. Lah baru menciptakan pasangannya. Wa khalaqa minha zaujaha. Terusnya. Wa khalaqa minha zaujaha, dan Allah menciptakan pasangannya minha, daripada Adam sendiri.
Sehingga nanti dijelaskan oleh ayat lainnya dari tulang rusuk yang paling bawah. Tah gitu hadirin. Tapi kamu lalui kiri jelema teh mun kitu, Adam teh tulang rusukna teh hiji kayak kepentingan. Da kepentingan orang mah iman serta ini merupakan satu perkara yang tidak bisa dilogikakan. Karena ini adalah di luar nalar, hasil penelitian, hasil empiris manusia. Jadi sak pinterna jelema geus moal bisa nerangkeun kumaha proses penciptaan Adam jeung Hawa nu memang tina bagian awak Adam. Tapi anehna jalma-jalma nu sarombong teh daratataan narurutan atuh. Manusia pertama adalah Adam gitu. Da urang mah terang Adam sebagai manusia pertama teh Allah berfirman. Jadi arah firman Allah gara tidak diimani dan dikufuri, tapi lebah ditanya manusia pertama ada moal mungkin teh anu pertama mah tuh. Logika mereka menerima tidak mungkin ada manusia tanpa ada pernah manusia yang pertama. Di mana-mana ge aya prototip heula tuh. Gitu kan? Tah eta hadirin kufur karena sebagian ayat dan mereka iman kepada sebagian ayat dina prak-prakan teh. Ku Quran nu kitu kufur atau henteu? Ulaika humul kafiruna haqqan. Anger we kufur karena sebagian, iman karena sebagian. Oh iya jelema ngarti, gitu kan? Artinya geus dipastikeun ieu jelema ngarti. Mata kaasupna karena kufur. Ari kufur teh menutupi dengan sengaja. Kaifa takfurun billah hiji eta wa kuntum amwata teh naon? Walaqad khalaqnal insana min sulalatin min tin dari saripati tanah wa batha minhuma rijalan katsiran wa nisaa fattaqullaha allazi tasaaluna bihi wal arham innallaha kana 'alaikum raqiba. Baca deui surat An-Nisa kahiji berage. Allah menciptakan Adam dengan tangannya, lalu Allah ciptakan pasangannya minha dari jiwa Adam sendiri, wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan katsiran wa nisaa. Lalu Allah munculkan dan sebarkan laki-laki dan perempuan yang banyak dari pasangan yang berasal dari Adam dan Hawa. Ari cek tareh mah hadirin, Nabi Adam diturunkan di surga teh diturunkan di Bangladesh. Di Bangladesh. Nya, da baheula mah Bangladesh teh India. Kashmir India ngan kitu we perebut. Perbatasan Kashmir Bangladesh, ari Kashmir perbatasan jeung anu eta teh anu Cina Sarifit anu gunung Himalaya teh nya. Kashmir mah kadinya dengan ka Pakistan. Jadi Arab, Afghanistan, Pakistan, Kashmir, India rada-rada we marari. Tah nu bingung mah urang. Cing ari urang asalna ti mana? Ci saha wae? Nya suku Arya. Suku Arya mah ngan sasuku kan. Urang mah Arabna aya, Indiana aya. Aya hiji nepi ka genan nepi ka 7. Kaluhur teh geuning manehna teh turunan ti 7. Afrikana we aya urang. Jadi ulah kaget lamun di urang jo kulitna teh bodas-bodas nu hideung-hideung. Tapi kabeh basa Sunda. Berarti kita ini sudah merupakan percampuran genetika. Dan genetika itu tidak bisa dipupus. Otak zaman ayeuna mah hadirin sabarana ya aya patarosan kasim guringnya. Patarosan, Ustaz cenah kedah dikumahakeun ada pasangan suami istri, suaminya tetap tidak mau mengakui anaknya. Ini bukan anak saya, kekeh gitu. Apa eta teh lamun dinyankeun berarti kamu telah berzinah dengan orang lain. Kan gitu kan? Saur sim guring kieu atupan ayeuna mah zaman tes DNA. Ketika tidak ada turunan, DNA-nya juga sudah beda. Kan DNA aya rumusna. Cek urang mah X kali Y kali X jeung sajabana we kitu. Da apal urang mah ngan kira-kira kitu. Ya itu laki-lakinya tidak mau. Keueuh laki-laki tidak mau. Tah teh kedah kumaha cenah teh? Tiasa ke teu sumpah pocong gitu. Bo, nah bagaimana sumpah pocong segala aya dina Islam teh sumpah pocong. Paling-paling dina Islam mubahalah. Lamun suami istri mulaana. Suami istri bukan mubahalah, dan mubahalah mah tentang keyakinan, agama, tauhid.
Mubahalah ta. Nalika orang ngadu cacaten diskusi debat jeung sajabana tentang ketauhidan, mentok ajak sasalaman, datangkan istrimu, datangkan anak-anakmu, hadirkan. Saya akan mendatangkan istri dan anak-anak saya, hadirkan. Lalu nabtahil fala'natullahi 'alal kadzibin. Kita bermubahalah, nanti siapa akan kelihatan di dunia ini yang salah, itu akan kena laknat Allah Subhanahu mubahalah. Jadi saya nama mubahalah mah kafir jeung muslim. Hari muslim jeung musliman tonglah daduanana ge calon surga. Maka jeung mubahalah sagala. Sakumaha carana we. Tapi kalau suami istri, walladzina yarmunal muhsanat tsumma lam ya'tu bi arba'ati syuhada fajliduhum thamanina jaldah. Ayat pokona, jika seseorang, mata kade bapak-bapak ibu-ibu bila menuduh menyatakan seseorang berzina, kade. Namun kadena ketika sudah menyatakan tuduhannya, walam ya'tu bi arba'ati syuhada, tapi tidak mampu mendatangkan 4 saksi. Fajliduhum tsamanina jaldah, justru nu kudu dihukum teh nu nuduh bari teu mawa 4 dijilid, dicambuk 80 kali di neraka. Ta Quran mah kitu, mangga surat An-Nur tinggal. Dimimitian ku az-zani waz-zaniyatul, ya kan, dan seterusnya. Walam ya'tu bi arba'ati syuhada fajliduhum tsamanina jaldah, hukuman lainna walam yaqbalu syahadatan abada. Lamun geus pernah nuduh zina bari teu ngahadirkeun 4 saksi, maka dijilid 80 kali, geus kitu persaksian apapun tidak akan pernah diterima lagi. Kumaha tuh cenah anjam dia? Ari teu mawa saksi mah mending cicing. Mending jempekeun dosana tanggung sorang. Kumaha mun kuring mah salakina, datang hukum lain. Ketika seorang suami menyatakan istrinya berzina dan tidak bisa mendatangkan 4 orang saksi, maka ucapkan arba'a syahadatin billahi innahu laminas shadiqin. Cek salaki, demi Allah, demi Allah, demi Allah, ucapkan 4 kali demi Allah. Arba'a syahadatin billah, billah, wallah, tallah, gitu kan. Wal khamisatu, ke omongan nu kaopat, fala'natullahi 'alal wal khamisatu fala'natullahi 'alal kadzibin. Maka nalika nu ka 5na omongkeun lamun abdi bohong, pan tadi lamina sodikin ngaku bener, lamun abdi bohong sing dilaknat abdi ku Allah saumur-umur dunya jeung akhiratna. Eta salaki nu nuduh zina bari teu bisa ngadatangkeun 4 saksi. Ari bisa ngadatangkeun 4 mah motak lamun anu keur zina urang hayang nuduh neangan heula keur saksina. Kedatang geus beres. Tapi lamun salaki mah bisa. Teu ngadatangkeun 4 saksi tanpa kena dengan fajliduhum tsamanina jaldah. Jilid 40 kali. Tamanin 80 kali. Tapi wayahna lamun keukeuh wae nuduh bari teu bisa ngadatangkeun 4 saksi, sok mulaanah ngaranna. Tangke si istrieun nu wallahi atau billahi atau tallahi 4 kali. Nanti yang kelima kalinya istri terus mengatakan saya tidak melakukannya dan saya benar, bukan ngangles. Maka nanti omongan yang keempat, kalau saya ternyata berzina dan saya tidak mau mengakui, saya bersedia dilaknat Allah dunia sampai akhirat. Itu ngaranna mulaanah. Sejak saat itu bukan suami istri lagi dan tidak pernah boleh rujuk untuk selama-lamanya. Ngaranna hukumna mula. Itu tak Islam mah meresolusi nate gitu kan. Tahu saya ternyata maka sekadar patarosan karena ini pentingnya begini. Walaqad khalaqnal insana min sulalatin min tin, dari saripati tanah. Naon disebut saripati tanah teh? Ari Nabi Adam mapan kumaha Allah terus dari satu bahan tanah liat hitam yang keras. Ari urang-urang mah wabatsa minhuma rijalan kasiron wa nisaa, melalui proses hubungan suami istri Adam dan Hawa. Anu harita teh ku sim disawarkeun Nabi Adam diturunkeun di Bangladesh, si teh Hawa diturunkeun di Jeddah. Ngan duka kumaha carana eta mah bisa panggih. Da keukeuh eta waktu di Arafah ningali gunung Jabal Rahmah. Ustaz, punten Ustaz.
dupi eta teh Nabi Adam sareng Siti Hawa teh leres tepangna di Jabaroh mah ai cek sababaraha riwayat mah kitu. Terlepas sahih dhaifna gitu pan aya sabaraha riwayat kitu. Terus kumaha tiasa tepang kitu pan di Bangladesh ka Eropah teh tebi cing teh make SMS kayak gitu susah macana susul make suku teh pasti itulah kehendak Allah Subhanahu wa taala kitu cek tarehna eta marek dipercaya syukur henteu kajeun kersim kuring teu patos penting teh naon margina nu penting mah wabatsa minhuma rijalan kasiron wa nisaa berarti terjadi hubungan suami istri sampai Siti Hawa hamil gitu boga Qabil jeung Habil terus we ka dieuna nepi ka deui. Oh sadirin tah kitu ari Nabi Adam mah kitu ari Siti Hawa ari Nabi Isa bahan ti istri aya ti lalaki teu aya itu sampai Nabi Isa dituduh ini adalah perempuan yang berzina mempermalukan keturunan Zakaria gitu kan panjang lebar di mangaweng ke baca surat etanya alif la kaf ha ya ain so dzikru rahmatir rabbika abdahu Zakaria sareng saterasna saya eta nyambung kana kaayaan Maria ketika ia harus menyendiri mencari tempat yang tersembunyi karena menyembunyikan kehamilannya pas lahir ribut sararea kuring moal ngomong nanaon budak ieu we senang ngomong ya Nabi Isa yang masih dalam pangkuan ibunya teh ngomong aku adalah nabi yang bersih aku diberi kitab oleh Allah Subhanahu wa taala aku disuruh salat aku disuruh zakat kakara we jelema teh melohok maka sebagian beriman dan sebagian tetap menggunjingkan kitu we hadirin nasib ustad ayeuna ge sakumaha kuat dalilna sakumaha kuat fikihna tapi da anger we jelema teh aya anu narima aya anu kekeh ngewah kudu siap we bisi urang jadi mubalik jadi mubaligot gitu ana semunang hese capek maca kitabna lila meulina mahal dibacana kudu bari begadak waktu ditepikeun kalah cacing laleos tekeun bae ulah eureun hartina ceuli teh mahal harusnya mun urang jadi ustad kudu sadar yen ceuli teh mahal ari kitu mah nu resep hiburannya seueur lah. Jadi hadirin khatu iman min sulalati min tinte urang mah sari patitan. Jadi ayana dina taneuh. Diopi taneuhna di kumaha? Kan? Diopi taneuhna ku anu bapa urang oh henteu melalui tumbuhan dan melalui hewan-hewan yang memakan tumbuhan. Jadi si orang hirup mah ekosistem teh kitu. Ayeuna lamun tanaman ini menyedot yang lain. Ngotak aya tatangkalan nu teu bisa hirup lamun eta aya tatangkalan eta. Engke tatangkalan di dahar ku me. Kunaon. Ke anu jadi bangke kana walungan lompat ka ditu ka laut. Dihakeun deui ku laut. Muter we kitu terus. Tah nu pangsagala beukina naon? Tah kitu hadirin hebatna teh nya. Sagala beuki jelema mah motak jiga urang. Jadi ternyata kita ini asalnya hanya dari bahan makanan dan minuman ibu bapak kita. Cing, tina naon deui ari urang asalna bahan? Tina kadaharan nu didahar ku inung bapak urang, tina inuman nu diinum ku bapak urang. Dibantu ku oksigen untuk mengantar butir-butir darah agar bisa lari di dalam pembuluh-pembuluh darah. Kekurangan oksigen kapan ngagoler jelema mah? Tah dina khatu iman nya dikeresakeun gitu jalmi teh geuning asalna teh kitu. Di antara makanan, minuman, asupan gizi, nutrisi, vitamin jeung sajabana anu urang sagala beuki teh. Sup ka dieu da urang mah geuningan ngan ukur dititah milih we. Naon kulu mimma razaqnakum halalan. Nah maka jeung kudu halalan thayyiban sabab di antara sabagian nu dahar ku urang teh bisa jadi aya nu jadi katurunan urang. Mata kudu halalan thayyiban. Naon beratna dawuh Rasul kullu lahmin nabata minal haram fannaru aula bih. Tiap-tiap bahan jelema nu tumuwuh jeung bahana tina nu haram eta sok leuwih loba ka nerakana batan ka surga. Kartos fa abawahu
yuhawwidanihi au yumassironihi au yumajjisanihi. Jadi ti mimiti rek nyiapkeun bahan pi anakeun wae ge bapak jeung indung geus tanggung jawab. Yen naon nu bakal jadi bahan teh kudu tina halalan toy. Tanggung jawab dari waktu orang barang dahar teh bisi we. Urang ena boga anak pan teh tina kadaharan jeung inuman. Mangkaning teu halalan teu thayyiban buru-buru tobatan ka Allah karunya anak urang. Nya pan kitu kullu lahmin nabata minal haram fannaru aula bih. Dawuh Rasul. Bang ada Bukhari Muslim ge aya. Setiap daging nu bahan jeung tumuwuhna tina nu haram eta leuwih loba nu ka neraka. Fanaru aula teh artina leuwih loba ka neraka batan ka surga. Jadi bisa anak ka surga alatan indung bapana? Bisa teu anak ka surga ka neraka lantaran alatan indung bapana? Eta nu disebut maka bab kullu maulidin yuladu al fitrah, tapi fa abawahu pasti aya andil indung jeung bapa. Tah hadeuna khatiman matak ayeuna mah urang heugeunteung sakali-kali mah. Ngenteung sakali-kali mah peleng diri urang teh. Urang teh min sulalati mintin dari saripati tanah yang dimakan oleh ibu bapak kita. Lamun nyeun sop. Kapan eta teh aya kentang? Nya aya kentang geuning aya buncis, aya wortel. Atuh leuwih rada boga duit beureun make gaji ceutik. Lamun teh nya herang we kitu. Cukup ku pecin. Tah ningali urang teh asa goreng patut buah-buah loba engkol anu bapak urang daharna teh kitu waduh. Meureun urang teh lolobana tina engkol meureun juga. Tapi sadar kan? Summa ja'alnahu nutfatan taya min sulati min. Summa ja'alnahu nutfatan. Lalu Allah Subhanahu wa taala kami jadikan sebagai nutfah. Setetik sperma saja. Jadi aya anu jadi bulu. Hadirin matak orang bener lamun urang ngeunteung wajib syukur. Unggal ngeunteung syukur buru-buru sing qanaah cek basa Sunda mah. Naon qanaah teh Allah moal lepat mere rezeki awak urang sakieu ayana geus tarimakeun. Mending olahna teh ku akhlak ku ilmu kitu lah. Auratna supaya beda teh pan ku akhlak ku ilmu ku penampilan ku carita nu halus. Kakara jelema mah hebat. Aya kitu mah hayu sagala dipoles da kaangan ngolotan. Duh sakapeung simpun geus sok teu sadar aya rarasaan tong ora keneh komo lamun kerja ti keluarga mah keur naik motor najak bawa teh suasiat asa ningali ustad tadi tong beja-beja rusuh ting teh eta ningali ngebut beureun tah hadeuna khatiman min sulalati mintin heugeunteung hadirin ena kieu dari makanan gizi nutrisi yang diserap dimakan oleh orang tua sup kana beuteung datang limpa lalu ia mengeluarkan enzim. Enzim ini nanti akan mengurai, membusukkan kan, sebutnya fermentasi di dalam dibusukan untuk diurai. Sebelum benar-benar busuk, diserap dulu oleh limpa, mana bagian-bagian yang dibutuhkan oleh seluruh organ, termasuk rambut sampai ke ujung kaki. Cing ayeuna pangmikirankeun, tanya ke ahlina, naon sababna vitamin kana buuk manjangan. Palebah vitamin kana halis jeung bulu panon da teu manjangan. Ibu-ibu kantos gunting rambut kantos rambutnya digunting kantos nah apa digunting manjangan kantos digunting bulu panon mun disambung kantos extension tapi kang balan disambung lantaran hayang panjang nya ari buuk kitu bulu dina sirah eta dicukur lantaran hayo hoe manjangan ai palebah halis jeung bulu panon nepi ka ngabelan disambung lantaran hayang panjang ngadua atuh ka Allah ya Allah tukeurkeun we kitu vitamin kana buuk kana halis jeung bulu panonkeun sugan ge mah poho dicukur jadi lamun angkat ibu-ibu assalamualaikum aya akhwat ngeureun pan kudu kieu heula waalaikumsalam eta teh lantaran poho dicukur tapi Allah Maha hadir dengan fungsi organ limpa itu maka Allah Subhanahu wa taala ieu karena haliskeun ieu kapanonkeun da sakitu we halis paling-paling manyangan seetik tuluy ngabodasan. Naon ngabodasan? Ya karena fungsi naon sebenarnya pewarnana yang sekarang sudah makin menurun. Bentar ke Pak Ustaz Mahudin. Pak Ustaz Mahudin, nu pangheulana ditanya tuur rasaan kumaha tuur?
Apaan baheula mah dipakai main bal, dipakai badminton, dipakai pingpong, sim kuring pan ayeuna mah sasepedahan we dilarang. Ustad bade badminton, bade ngaos, eta dokter ahli tulang. Di rumah sakit Al Islam, sim kuring ditaruh di ronsen tulang teh. Tulu ditanya, Ustad bade badminton, bade ngaos. Naon maksudna? Lamun Ustad badminton, geus moal teh sangaos deui ngagoler. Be, cing teh nya eta rarasaan ngora keneh teh make jeung jumping smash segala. Ngagajang bari nyemes teh ada badminton teh karasep atuh ari gawe diadu-adu ka meuni tah hadeuna satu iman tur teh pan ayeuna mah naik kana tangge untang na ge ti beberge kau mau ningali ibu-ibu sim kuring bieu meni watir kitu aing ngaku gara gadis kumaha ieu teh kau mau ningali si AA mah tuh aki-aki naik terbi kau kitunya geuning jelema teh. Kitu geuning jelema. Apakah akan makin membaik lagi, mudah lagi atau justru makin keropos? Makin keropos. Asalnya hanya dari punten ieu pelajaran sim kuring nu katampi ti Allah ya rahmah al Ustad ka Abdul Rahman di kelas. Harita nuju muallimin hiji. Dan muallimin dengan 2 tahun pan baheula mah sanawiyah 4 tahun. Taker muallimin hiji Ustad. Ngawulangkeun kieu. Punten ibu-ibunya ieu mangadugikeun saayana we dari kelas. Ari nu disebut min sulalatin mintin tina saripati tanah teh kieu. Beda awewe jeung lalaki. Lamun awewe eta teh engkena teh jadi nog. Bahasa orang lembur mah nyebutna nog. Ari bahasa nu gayang pan ovum. Ketika dia sampai kepada hari masa subur-suburnya, itu seminggu sebelum, mulai akan ada yang terasa secara fisik. Karena sekolah ibu-ibu aya nu mules, ketika masa subur, eta teh disebutna penebalan hormonal dinding rahim. Dinding rahim secara ilmiah nganelan ku hormon. Nah maka jeung nganelan hormona eta teh keur nempelna nu geus dipisahkeun tina sagala daharan jeung inuman teh ku limpa jadi bahan anak ngaranna ovum. Tempat ngasakeunana jeung memproduksina di ibu-ibu ngaranna ovarium. Cenah gitu eta ge. Ya ovum tanah rempel. Apal ibu-ibu nogeong besok di sawah. Teuing warnana teh narempel di dinding rahim itu masa subur celenggo nungguan nu bogoh heui cek basa Sunda ngadagoan nu mileuheungkeun lantaran rumasa waktu hirup teh singkat ngan ukur saminggu rata-rata masa subur puncak atasnya cenah gitu eta oge masa subur puncak terus menurun sampai nanti datang menstruasi eta teh terjadi pengikisan dinding rahim sok aya ibu-ibu lamun nuju menstruasi mules Bu sok aya nu mules aya nu carangkeul aya nu nepi ka rieu sirah aya sim kuring mah teu ngalaman eta teh sedang terjadi pengikisan dinding rahim. Karena kalau tidak terjadi pengikisan dan rontoknya hormonal ya, nu narempel, engke opung burukna dirinya. Kotor rahim, sakit dia nanti. Jadi harus keluar. Hidung getihna teh. Hidung getihna teh da ngaranna ge tah ceuk basa Sunda mah ngaranna kacing. Ulah ambeknya. Jadi opum-opum teh bohongan teh aya tamu sumping nu kasep. Nu kasep teh nu sumping atuh tos we abdi mah ari kieu mah cenah bade buruk we kitu. Hakikeuna mah ceuk basa Sunda mah cacing cala, tetapi secara ilmiah suka disebut menstruasi. Terjadi pengikisan dan pembusukan opum-opum teh anu teu aya anu tatamu. Beda jeung lalaki. Beda jeung lalaki mah dahar segala vitamin sebagian ngaranna jadi spermatozoa. Ya, diproduksi oleh testis. Kan ya bahasa kitu eta mah testis. Ngasakeunna teh di dinya. Tah, eta pan ari wadah teh terbatas pan ari wadahna teh ari produksi terus nya ulah kage. Lamun teu kasaluarkeun lalaki mah sok ngimpi.
udang-udang nyaho jemlong eta teh harirup waktu keluar teh atosnya sekali keluar eta lalaki eta jutaan iya nu disebut tafakuraneun teh mangga jutaan pi jelemaeun coba lamun sabapa jadi kabeh sare keluar eta bapak anakna juta-juta eta bersaing nu ponok nu rada panjang anu sehat anu leton ngararojay eta teh dina dinding rahim lamun kurang hubungan suami istri ngararojay bersaing teh jadi lamun jelema bersaing silih jajak memang ti sapermana ge silih jajak jelema mah bisa calageur teh lamun ku agama lamun teu ku agama manusiawi sekali sesuai dengan bahana waktu eta teh silih seret silih siku silih jajak kenu jadi hiji tina jutaan sok tapakuraneun tina sekian sekali keluar sperma nu jadi bapak urang eta teh pi 1 jutaan 2 jutaan dulur urang tapi ku Allah dipilih hiji nah jadi urang nu dipilih nya berarti urang teh istimewa kartos da moal istimewa moal dipilih ari teh istimewa naon istimewana rek dibere pilihan rek ka neraka atau rek ka surga duanana anjeun boga hak kitu tah min sulalati min tin tsumma ja'alnahu nutfatan fi qararim makin teh rahim yang terdiri dari 3 lapis selaput rahim. Da urang dipanglebetna itu hadirin 3 lapis teh termasuk lamun cek bahasa ayeuna mah air ketuban. Air ketuban adalah sebagai pelindung bahan. Kabayang atuh satitik air yang hina disebut dikitu geus beres. Mun dikaluarkeun kawalungan heupali teh beres. Teu jadi jelema. Ya jeung sajabana we gitulah. Tsumma khalaqna nutfata 'alaqah asalna cairan sperma ayeuna jadi setitik darah. Kabayang setitik darah kabayang. Teh urang teh jiga kitu heuh. Mun kacidanya jelema make jeung bisa sombong sagalanya. Poho di Purwadak si teh. Tsumma khalaqna nutfata 'alaqah fa khalaqnal 'alaqata mudghah ngabadagan nepi ka jadi sagede jempol. Mudghah ngabadagan sagede jempol hade ngagantung inung bapak orang teh pan sabaraha 40 hari tina nutfah kana 'alaqah 40 hari tina 'alaqah kana mudghah 40 hari gitu pan mah baca hadis Bukhari teras deui fa khalaqnal mudghata idzaman tulang heula daging heula lamun daging heula tulang di luar rek we makanya fakasaunal idoma lahma jadi kita begitu berbentuk berapa itu sabaraha eta teh 40 hari 120 hari itu sudah bertulang berdaging lengkap dengan otot urat pembuluh darah saraf geus lengkap cuma dalam bentuk miniatur kecil ngagulung ini pikawatireun dan ini rentan terhadap yang disebut dengan miskrab cek bahasa Sunda mah alias keguguran rentan tah pada usia nu ieu teh nya makana hati-hati we mau ke jeung sosopedohon gaya ulah hati-hati we kemudian tsumma ansya'nahu khalqan akhar jelegedeg parojol tah eta disebut janin jadi bayi khalqan akhar teh orok tsumma fatabarakallahu ahsanul khaliqin jadi orok sampurna bro lahir geus mulai sakali deui hadirin nalika Allah geus misah-misahkeun tina kadaharan jeung inuman-inung bapa urang tuluy Allah netepkeun tina juta-juta sperma nu jadi urang teh eta teh dibuka panto rahmat Allah keur urang awal lantaran geus dibuka rahmat Allah kade ulah pegat jadi mun simkuring ngabagi rahmat Allah teh aya 2 fase. Fase yang pertama rahmatullahi fid dunya
Rahmat Allah di dunia. Fase kedua, rahmatullahi fil akhirah. Naon rahmatullahi fid dunya? Nya salila hirup salila hirup. Dihitungna timiti dipilihkeun urang tina bahan siga tadi teh terus jadi urang. Matak sakali ngeunteung teh memang cing atuh ulah wae mikiran halis nu daeng-daeng. Irung nu kurang mancu, lebat. Mending qanaah. Ari qanaah teh naon nu dipasikeun ku Allah pasti pas. Kata qanaah gitu. Tah salajengna dina khatu iman ieu deui tsumma innakum ba'da dzalika lamayitun. Tah asli ayeuna mah jadi rahmat Allah di dunia teh batasna nepi ka urang in qita'ur ruh minal jasad. Nalika ruh dipisahkeun dicabut tina jasad putus tah. Nu disebut dunya teh ti urang kubur. Kumaha mesti dikubur? Cek Ali bin Abi Thalib aneh cenah jelema mah nya asalna tina barang nu hina. Nya tadi diterangkeun. Tuluy engke teh bakal jadi bangke. Ari urang ngalaman jadi bangke mah ngalaman. Beuki camak buruk barang daharna, beuki leuwih gancang burukna kitu we jelema. Matak pariksa ka kuburan sanu panghalana buruk tah eta barang kakana luar biasa. Kenapa? Karena kebusukan itu yang paling awal adalah dari usus. Yang paling banyak bakterinya. Eta teh usus urang. Ti mimiti lamai nepi ka usus nyambung eta nu banyak-banyaknya bakteri. Jadi ti mimiti bahan anu kotor, disebutna teh barang nu hina teh engke maot ke bakal buruk jelema mah. Ari salila hirup pariksa panon urang, lamai urang, komo lamai mah mangatinggal sangat calangap pakai mikroskop anu sekian kali diperbesar. Beulah eta kebun binatang, Bu. Kebun binatang. Matak ulah kaget, talat mersihan kapan seungitna luar biasa. Pembusukannya paling cepat. Tak kitu hadi jelema mah. Arina beuteung naon? Jelema teh kitu jadi bahan tinu hina, engke hiji waktu bakal jadi makhluk nu buruk. Bisa jadi disadot ku tatangkalan, dihakan ku sasatuan jeung sajabana urang teh. Secara fisik mah kitu. Aya teh anu melak gedang di kuburan aya? Melak nangka di kuburan aya? Sok di dalahar tara. Amis henteu. Bisa jadi aki urang bahan. Ya begitu saja karena pembusukan. Tah dina khotimah salila hirup pinuh ku kotor, tina panon bijil belek, tina ieu tai ceuli, tina ieu korok jelema mah. Can kesangna, kesang labah anu kieu bauna, kesang rupa-rupa. Nah hanya jelemanya. Inna akramakum indallahi ingan atuh. Teras eta nu beratna mah rin rahmatullahi fid dunya. Ieu mah ciri we ari urang dirahmati ku Allah henteu tinggal we. Antakuna masdar khairin li nafsika wa ghairika. Pikiraneun ieu mah kakara anjeun dirahmati Allah bila engkau menjadi sumber kebaikan bagi diri dan orang lain. Hari orang teh keur mangpaat kanu lain teu sakitu we. Mun urang keur jadi kamadorotan, nganyeri hatekeun, ngarugikeun, ngadolim, tah urang teh keur pegat rahmat tah ada. Gampilah ciri nu pangdeuketna eta. Lamun urang keur jadi jalma nu baik dan manfaat untuk diri dan orang lain, tah urang teh disebutna lamun sararea almarhumun. Lamun saurang almarhum. Lamun ibu-ibu almarhumah. Dupe ibu-ibu almarhumah sanes sumber kebaikan. Ya, kalau ibu-ibu sumber kebaikan berarti ibu teh almarhumah tuh. Hatur nuhun ka almarhumah tuh pancahnya gitu. Da kitu aya basa Arab asli, tapi lantaran di urang eta teh sok aya konotasi. Konotasi teh pengertian dari luar yang aslinya konotasi sebutna teh. Tapan jadi urang teh disebut almarhum teh amak. Almarhum tenang, ini napas kene ieu gitu. Almarhum teh artinya orang yang dirahmati Allah. Cek lamun anu bersin, ngucapkeun alhamdulillah. Kumaha doakeunna? Naon artina? Mudah-mudahan anjeun almarhum tuh semoga engkau dirahmati. Keun bae da kebiasaan meureun. Kitu jadi almarhum teh kudu maot wae. Jadi lamun ayeuna turut mengundang, sok dina hajat. Turut mengundang.
Nu geus maot wae ALM turut mengundang. Eta tadi urang mah hebatna teh. Dah. Itu. Nu kadua rahmatullah fil akhirah. Rahmat Allah di akhirat. Rahmat Allah di akhirat teh pun aya pantona. Naon pantona? Maut. Da moal nepi ka akhirat teh maot heula mah tuh. Hartosnya. Ye, nu dilaknat Allah, sabalik tina dirahmati Allah, teh dilaknat Allah. Keur hirupna ripuh. Ripuh lantaran agamana syahwat jeung pikiran. Jago lamun teu ripuh. Sabenerna mah ripuh. Cek saha Quran. La yagurrannakal ladzina taqallubul ladzina kafaru fil bila tong sok onyoy kabita ku jalma-jalma nu teu iman ka Allah siga nu gampang siga nu senang kasiksa hirupna teh urang sok silih sangka nya lamun ningali kana mobil keur ngageuleung mobilna meuni hayang teh nya teu masalah di tukangna naon tah jeung sajabana lah kitu tadi terus dicabut nyawa nyeri nyeri sakaratul maut teh keur jalma nu teu iman mah nyerina luar biasa. Siksa. Tapi kalau Rasulnya lindung ingin jadi orang yang terbebas dari sakitnya sakaratul maut. Tak orang ge bisa, tapi kudu menjadi orang yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, jadilah sumber kebaikan seberapapun kita bisa bagi diri dan orang lain. Terus when kita tos kitu teh alam barzah. Ya. Datang malaikat saha Munkar dan Nakir nanya kapan geus soal. Itu iman teu boga amal saleh mah ngajawab ke mana karab sakarep ingsun. Ma ilmuka an hadzal rajul Muhammad. Cek malaikat, naon kanyaho anjeun tentang taya jelema Muhammad? Kapan ari urang mah? Abdullah wa Rasul. Eta teh Muhammad teh hamba Allah dan Rasulnya, kami mengikuti beliau. Cek malaikat, benar. Gitu Pak, tenang tada geus boga jawaban. Aya nu teu bener? Muhammad. Asa orang Ciparai gitu. Kepret kemarin ku malaikat teh. Setrika. Tah can aya orai anu huluna 88. Cuk coker itu ka dieu naudzubillah min. Eta teh kakara azab kubur ngaranna. Eta jelema teu dirahmatan ku Allah. Sekali lagi, ketika Allah telah memilih kita untuk menjadi manusia, pintu rahmat Allah dibuka. Itu terus pertahankan sampai nanti akhirat. Rahmat Allah nu ye teh tong pegat. Rahmatullah fi dunya kitu carana jadi sumber kebaikan bagi diri dan orang lain. Eta nu pokona. Tangke di alam kubur, alam barzah ngaranna, dar kiamat. Wa akhrajatil ardu asqala. Nu pernah dikubur dibijilkeun sadaya. Hilang tanpa karana cek bahasa Sunda males. Wajabqa wajhu rabbika dzul jalali wal ikram. Hanya tinggal Allah dan akan mengadakan semua yang dikehendakinya saja. Jadilah disebutna alam mahsyar. Taya tsumma innakum lamay badadzalika lamayitun tsumma innakum yaumal qiyamati celegedeg di alam mahsyar. Hadirin, mana nu dirahmati Allah, mana nu teu panas alam mahsyar teh. Lantaran panon poe diayakeun deui tapi jarakna leuwih deukeut tibatan ayeuna. Makanya rahmat Allah itu harus terus dijaga, jangan pernah terputus. Gitu hadirin. Apal orang yakin aya hisab akhirat, hisab aya hisabul akhirah. Saha nu dirahmati Allah? Kumaha nu kaalaman ku jalma nu dirahmati Allah? Faman utiya kitabahu biyaminih fasawfa yuhasabu hisaban yasira wa yanqalibu ila ahlihi dihisabna dihampang. Anu dirahmati Allah mau tak ulah dipegatkeun. Apal di akhirat teh aya mizan timbangan amal. Faman sakulat mawazinuhu fahuwa fi 'ishatir ai berat mah iman jeung amal salehna kapan ngariungna ge congeat ka katuhu. Kitu tah nu dirahmati Allah mah. Di akhirat teh waktu aya jambatan namanya al-jisru ala jahannam, ngagedur hurung, pangahitna ka ditu ka dieu, cucukna di mana-mana, tapi aya nu iman mah ditulungan ku para malaikat. Set mareuntas. Itu hadir eta dirahmati Allah. Begitu beres kapan? Wasiqal ladzina taqaw rabbahum ilal jannati zumara.
Surat 38 Az-Zumar ayat ke-70 tilu. Dan akan diabringkeun jalma-jalma nu beriman dalam kelompok-kelompok kecil kayak teman kada babusus. Orang mikiran kelompok kecil nu ke waktu ngabring ka pantos surga eta nu deukeut jeung urang saha wae. Tapi ayeuna teh kudu diolah. Pan hayang urang loba batur nu khusus meureun nyaeta jalma nu dipikanyaah ku urang. Paling tidak orang-orang yang sering Allah hadirkan dalam doa-doa baik kita, pasti orang hayang waktu ngabring menuju pintu surga teh wasiqal ladzina taqaw rabbahum ilal jannati sumaro. Keges kitu heup eureun heula sadaya. Cok siapkeun tempat calikna sadayana para nabi dipayun. Nabi Ibrahim ngabreng-breng ka pangkar umatna, Nabi Musa ngabreng-breng. Bakal aya hiji peristiwa disebutna ru'yatullahi jahratan. Allah akan menampilkan dirinya sesuai dengan kehendak. Nu diberi rahmat Allah ningal Allah. Sok dibidian. Naon dilanat ku Allah? Wa innal mutaffifin ke mulih papai. Wa innahum an rabbihim yauma idzil lamahjubu. Pada hari itu mereka terhijab, tidak ada hak untuk melihat Allah yang terlalu mulia untuk mereka. Dirahmati Allah, taromat Allah teh kitu. Kusim guring katinggal dina sabaraha tafsir mimitina dibuka pantau rahmat Allah keur hambana teh nalika Allah netepkeun tina bahan kadaharan jeung inuman indung urang eta dipilih jadi urang. Eta pantau rahmat Allah kudu dijaga. Matak hadisnya sederhana, pelajaran di sana we ya. La yadkhulul jannata qati'un. Nya. Sok hadirin, sieun kene diancam asup neraka, sieun kene diancam moal ka surga, sok. Bibu, sieun kene diancam ka nerakakeun atawa sieun kene diancam ku moal ka surgakeun? Hah? Sieun duana nage, sieun. Ngan maksudnya mana nu leuwih serem? Nu moal ka surga, moal berarti di neraka sup tuluy di dinya. Tapi lamun ka nerakakeun banyak perbuatan yang kita lakukan sabenerna nganarakakeun urang. Dosa ngaranna. Aya dosa di mana? Di neraka, terserah ke. Lamun urang rajin meureun heubeul meureun di nerakana. Mun rajin kana maksiat. Lamun urang atuh apik, mudah-mudahan we kasolehan, kahadean, kaimanan teh bisa ngahapus dosa-dosa. Ada bersih mah hese atuh. Bisa hadirin bersih. Sok panon bapak ibu, bapak-bapak pampang mantap. Teu kaon ninggalin nu geulis-geulis teh. Itu pan sok beda wae. Kajian geus aki-aki punten. Da keukeuh da apaleun bisa ngabedakeun mana nu geulis, mana nu goreng patut. Aki-aki ge apaleun. Komo nu ngarora juga kieu. Hadirin sakali kaluar ti imah teh dosa sebenarnya. Ari teh kaluar ti dosa moal aya ete imah meureun riweuh. Dengaranna ge hirup. Ari kaluar ti imah da loba pisan pidosaeun teh. Kakara nangkring di sisi jalan geus pidosaeun teh. Kartosna kumaha tuh ngarem wae di imah, lain jelema di ngaranna teh. Manya stay at home we terus. Kapan sakumaha kasiksana urang? Dah ada kata iman. Jadi kita ngabedakeun nama kaifa takfuruna billah lamun anjeun apal bahan dasarna geuning ngan ukur tina naon-naon nu tumuh tina taneuh asalna teh tuluy jadi nutfah, tuluy jadi alaqah, tuluy jadi mudghah, tuluy tulang belulang nu dibungkus ku daging, tuluy jadi anjeun. Saprak bisa naon cing sok sebutkeun sapraknya naon atawa saprak boga naon. Nah ayeuna make jengplok memproklamirkan diri berani melawan Allah Subhanahu wa taala dengan kekafiran. Bari jeung cek kakara ditanya tuur ge kapan baheula lompatan ayeuna geus raketan kakara tuur. Cacan panon pan teu make kacamata ripuh. Sim guring mah aya bisa kabaca adalah cang rada kurang geus etik pan kodok terus. Poho deui kacamata teh teongon. Emut pun bapak. Halo ya ramu anjeunna kekeuh eta malit ka putrana ka pun adi tangan kacamata abah tangan jak nampo tuh ribut kabeh kacarekan lantaran rek maca kacamata eueuh lieur abah cenah maca teh hese kacamata mah gitu kerenyong sim geuring kan cenah ningali kacamata abah
Nu dianggo sanes gitu. Ai heueuh. Hanas we careka-carekan tonyang serikeun. Ye nu ngarora ayeuna ngarakana tonyang serikeun. Non sabab nanti tiba giliranmu. Itu pun kalau diberi panjang umur. Ya sim kuring ya. Omat tonyang serikeun nya. Wangsul ti radio asal mah di radio zaman di radio Sonata, wangsul ti radio. Kita kana motor subuh mah sukses kana motor di helm. Biasa di jaket di saja bana. Wangsul kalau rompok bade ka piadeg masuk kana mobil. Kitu harita teh. Nyokot kunci mobil, belenyeng ka hareup. Aja biasa muka goto garasi beunaan. Begitu asup kana mobil berduk astagfirullah di helm kene. Bari geus muka kunci mobil, dipikir-pikir asa can kolot. Ai geus poho mah anggar teh inget. Tangke mah beuki kolot mah loba minang pohona teh. Komo lamun umur ngolotan urusan beuki loba ulah salah. Allahu akbar. At-tahiyatu lillahi wa sallam. Naon? Kudu nama caip ti tahder kana tahiyat. Heukeun bae geus kolot mereka. Atawa urusan keur aya anu memang jadi pikiran bisa jadi. Udah tahiyat. Nah tamat nabi ka. Innaka Hamidum Majid. Nah, innaka Hamidum Majid rek salam ka karaingan. Oh kudu naib titah. At-tahiyatu lillahi wa salawatu. Asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna muhammadan hayya 'alas shalah, hayya 'alal falah. Wajar we ai nya mah poho. Buru-buru ingat mah bener geuning we bacaan. Itu tadi. Jika sim kuring ayeuna lamun ngimaman pilih we ayat nu pasti-pasti we. Sanes teu seueur, terus terang sim kuring sanes teu apalan ayat teh, tapi mana anu regreg dipake ngimaman? Nu pangminangna dibaca. Numpang minangna dibaca gitu ada mata ulah kaget abdi mah ada kul hudai kan bae pan cari aman tibatan ganti surat ujug tuluy ngakulang gitu aduh an Anasin anna Abdullah bin Salam balaghahu maqdaban Nabi sallallahu alaihi wasallam al Madinah. Dari Anas bahwa Abdullah bin Salam telah sampai kepadanya, tos we hadirin eta geningan hadisnya, baca ku hadirin, tah kitu di antara cara lamun jalma kafir teh di antara jalanna lain jalma teh pedah bodoh wae. Tapi mang pirang-pirang jalma anu justru kafir teh lantaran guminter, ngarasa pinter sehingga ngarasa pantas nolak Allah Subhanahu wa taala. Matak di luhurna naon tah? Apa atas dasar apa manusia dapat cokwen kehanap nama awas kunyalira taite Yahudi mah turun Quran di Arab nah cenanya Quran teh turun di Arab henteu di Eropa ya kalau mun turun di Eropa nah di Eropa teu di Asia kitu saha Muhammad cenah wali anjeun ti galangan malaikat Jibril mata lamun Yahudi teu asup Islam tong nyalakeun Yahudi salahkeun anjeun mun ngomongna wali kuring ti kalangan malaikat teh Mikail asup Islam kabeh salah si Jibril gitu nu mau hayu ka anjeun saha gitu tapi coba lamun ku Nabi Muhammad dijam Mikail bet Mikail coba lamun Israil gitu we sia tah jadi alasannya apa manusia selalu punya alasan untuk menolak Allah Subhanahu wa taala mangga ke surat An-Najm kan Al-Qiyamah balil insanu ala nafsihi basiro walau alqa madir. Tapi lamun ditanya anjeun teh sombong teu? Nyaho dirina sombong jeung nyaho sabenerna dirina teh teu pantas sombong. Nah kitu jelema mah, tapi desak pasti aya alasan wae. Nu ngaji ka dieu aya alasan? Nu teu ngaji aya? Pasti. Itulah manusia ngan ingat kemah dikunci. Gitu kan? Yauma tufhamu ala afwa dikunci. Kelengan jeung suku nu bertindak tangke nu dititah nyarita naon nu jadi amal diri. Sakitu hadirin urang mah mending tawadu. Bujang-bujang nyaharepan Allah, nyaharepan pada manusia ge mending tawadu. Entong ngarasa leuwih ti batur, yen batur teh kurang ti urang sakitu wungkul. Mudah-mudahan orang bisa jadi tetap sumber rahmat, sumber kebaikan bagi diri dan orang lain. Amin ya rabbal alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah.
pasti akan mugi-mugi diangkat yang nambah keyakinan kita kangge ya masalah di keseharian kita untuk diberitahukan minggu depan insya Allah kajian rutin dulu sama pemateri